Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing bararudak, kumaha kabarna dinten ayeuna, patepang daip jeung payayat dina pangajaran tilu. Judulna tokoh nu manggihkeun. Mikawanoh biografi, mengetahui lebih jauh tentang biografi. Biografi asalna tina bahasa Inggris biography, anu hartina tulisan sajarah ngeunaan kahirupan hiji jalma. Biografi berasal dari bahasa Inggris biography yang artinya tulisan sejarah mengenai kehidupan seseorang. Nurutkeun istilah kahiji, biografi nyaeta riwayat hirup hiji jalma nu ditulis atawa dicaritakeun ku jalma sejen. Nu kadua, autobiografi atawa autobiografi nyaeta lalakon hirup anu ditulis atawa dicaritakeun ku jinisna sorangan. Berdasarkan istilah, 1. Biografi yaitu riwayat hidup seseorang yang ditulis atau diceritakan oleh orang lain. Sedangkan yang kedua, autobiografi atau autobiografi yaitu hidup seseorang yang diceritakan oleh dirinya sendiri. Manfaat biografi yaitu manfaat dari biografi. Nu kahiji pikeun ngalamar pagawean, anu kadua pikeun dokumen sejarah, nu katilu pikeun pangeling-eling jasa hiji jalma, anu kaopat urang bisa maca gagasan atawa pikiran hiji tokoh, anu kalima atau nu panungtung bisa jadi inspirasi atawa motivasi nu keur maca. Manfaat dari biografi yang pertama yaitu untuk melamar pekerjaan, yang kedua untuk dokumen sejarah, yang ketiga untuk memperingati jasa seseorang, yang keempat kita bisa membaca gagasan atau pikiran seorang tokoh tersebut, dan yang terakhir bisa menjadi inspirasi atau motivasi yang membacanya. Unsur-unsur tina biografi nu kahiji ngaran, jujuluk, lalandian. Anu kadua kalahiran jeung asal usul keluarga, anu katilu bentuk fisik jeung pasifatan, anu kaopat riwayat sakola jeung padamelan, anu kalima riwayat organisasi, anu kagenep kalangenan atawa hobi, anu katujuh karya-karya nu kungsi dijieun, anu terakhir nyaeta panghargaan anu ditarima. Unsur-unsur dari biografi yang pertama yaitu nama, sebutan, dan perbandingan. Yang kedua yaitu kelahiran dan asal-usul keluarga. Yang ketiga bentuk fisik dan sifatnya. Yang keempat riwayat sekolah dan pekerjaan. Yang kelima riwayat organisasi. Yang keenam hobi. Yang ketujuh karya-karya yang sudah dibuat. Dan 8 penghargaan yang diterima. Hayu urang baca contoh salah sahiji tokoh biografi nu asalna ti Jawa Barat. Imah Awi Jatnika. Kahirupan masyarakat Indonesia babakuna urang Sunda teu bisa jauh tina budaya Awi. Ti mimiti kaperluan keur bahan imaheun nepi ka daharan. Aya 105 spesies endemik asli Awi nu kapanggih di Indonesia. 85 di antarana aya di Jawa Barat. Ngan hanjakal can rea masyarakat nu bener-bener sadar kana pentingna Awi. Bukti nameh 1000 hektar tangkal awi di Bogor dituar dina dangka 5 tahun katompernakeun. Rumah bambu Jatnika. Kehidupan masyarakat Indonesia umumnya orang Sunda tidak bisa jauh dari budaya bambu, dari awal keperluan untuk bahan rumah sampai makanan. Ada 105 jenis endemik asli bambu yang ditemukan di Indonesia. 95 diantaranya ada di Jawa Barat. Namun sayangnya belum semua masyarakat mengetahui benar-benar sadar akan pentingnya bambu. Buktinya ada 1000 hektar pohon bambu di Bogor ditebang dalam jangka 5 tahun kebelakangan ini. Kitu numutkeun Jatnika Nanggami Harja. Jatnika teh kawentar minangka ahlina dina nyieun imah Awi mah. Di tahun 1885 nepi ka ayeuna Jatnika geus ngawangun 3000 leuwih imah Awi. Aya 41 model nu geus dimekarkeunana.
kabehanana nyoko kana ciri wangunan tradisional Jawa Barat. Hak ciptana geus menang paten dina tahun 2000 genep. Tahun 2008 Jatnika narima pangleler ti Ikatan Arsitek Indonesia minangka nu pangreana nyieun imah awi tradisional di tahun 1885 nepi ka ayeuna. Jatnika ka peto jadi ketua Yayasan Bambu Indonesia. Begitu berdasarkan Jatnika Nangga Miharja. Jatnika terkenal sebagai ahli membuat rumah bambu. Dari tahun 1985 sampai sekarang Jatnika sudah membangun 3.000 lebih rumah bambu. Ada 41 model yang sudah dikembangkan. Semuanya mengambil ciri bangunan tradisional Jawa Barat. Hak ciptanya sudah mendapatkan hak paten pada tahun 2006. Tahun 2009, Jatnika menerima penghargaan dari Ikatan Arsitek Indonesia karena membuat paling banyak rumah dari bambu tradisional. Di tahun 1995 sampai sekarang, Jatnika terpilih menjadi Ketua Yayasan Bambu Indonesia. Jatnika lahir di Cikidang, Sukabumi, 2 Oktober 1805 genap. Sohor lain ukur di sakuliah Nusantara. Imah awi buatanana geus jadi komoditas ekspor. Di antarana Malaysia, Brunei, jeung Arab Saudi nu jadi tujuan ekspor teh. Lian ti imah Jatnika oge ngawangun pasantren, masjid jeung tajub tina awi deui. Nu jadi impianana imah awi teh jadi ikona Jawa Barat cenah. Jatnika lahir di Cikidang, Sukabumi 2 Oktober 1956. Terkenal bukan hanya di Nusantara saja. Rumah bambu buatannya sudah menjadi komoditas ekspor. Di antaranya Malaysia, Brunei, dan Arab Saudi yang jadi tujuan ekspornya. Selain dia dari rumah, Jatnika juga membangun pesantren, masjid, dan langgar dari bambu. Yang menjadi impiannya, rumah bambu menjadi ciri Jawa Barat katanya. Pikir SD keneh, Jatnika mah geus biasa nganyam awi keur jualin. Sabada tamat kuliah di Akademi Pimpinan Perusahaan Jakarta tahun 1808 hiji, Jatnika mimiti naratas bisnis imah awi. Usahana teh tuluy nambahan mekar sabada ekspor munggaran ka Taiwan dina tahun 1885. Dari semenjak SD, Jatnika sudah biasa menganyam bambu untuk jualan. Setelah tamat kuliah di Akademi Pimpinan Perusahaan Jakarta tahun 1981, Jatnika pertama membuat bisnis bambu dari rumah. Usahanya lalu berkembang setelah ekspor pertamanya ke Taiwan pada tahun 1985. Numatak pika nyung-nyuneun sawareh ladang usahana teh dimangpaatkeun deui keur program penghijauan. Jatnika melak awi di sisi walungan Ciliwung, Cisadane, jeung Ciliwur. Malah di lembuna mah Jatnika melak 10 hektar leuwih awi di sisi walungan Cimande. Awi-awi nu dipelakna teh lain bae keur nyegah erosi, tapi leuwihna ti eta piharep bisa mere karaharjaan keur masyarakat sabudeureunana. Diropea tina majalah Cupu Manik April 2011. Menjadi suatu kebanggaan, sebagian ladang usahanya sudah dimanfaatkan untuk program penghijauan. Jatnika menanam bambu di pinggir Sungai Ciliwung, Cisadane, dan Ciluwer. Apalagi di kampungnya, Jatnika sudah menanam 10 hektar lebih bambu di pinggir walungan Cimande. Bambu-bambu yang ditanamnya tidak hanya untuk mencegah erosi, tapi untuk di masa depan untuk kehidupan masyarakat di sekelilingnya. Diambil dari majalah Cupu Manik April 2011.
Saparantos ningali sareng mirengkeun soal biografi sareng contona, mangga bararudak tek jawab ku hidep pertanyaan di handap ieu. Setelah kalian melihat dan mendengar tentang biografi dan contoh dari biografi, silakan kalian menjawab pertanyaan di bawah ini. Anu kahiji, naon ari biografi jeung autobiografi teh? Anu kadua, naon unsur-unsur biografi teh? Nu katilu, saha tokoh anu dicaritakeun teh? Anu kaopat, naha eta jalma disebut tokoh nu manggihkeun model imah? Nu kalima, di imah Jawa Barat loba kebon awi, geus dimangpaatkeun encan, sarta naon buktina? Nu kagenep, masyarakat Jawa Barat teu bisa jauh tina budaya awi, naha? Katujuh, naon tujuanana tokoh Jatnika melak awi di lemburna teh? Eta wae anu dipihatur ti Payayat ngeunaan biografi. Urang patepang deui dina sanes waktos. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.